Bah. Saurna Asgar teh milangkala ayeuna. Oh. Ya, ya, milangkala Asgar teh ulah sakatena mah ngawilujengkeun. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullah. Wilujeng milangkala kanggo Asgar anu katujuh mun teu salah mah. Asgar mugia Asgar langkung nanggeur tiasa kompak sareundeuk saigel satihanean kacai jadi saleuwi kadarat jadi saloga ulah sok pahiri-hiri hade goreng urang jeung dulur sorangan pokona kahareup mah cak weh ka Asgar sing nganjeur abang ngadukung ka Asgar anu ngaheuyeut budaya nepikeun ka jaganing geto kitu nya ayeuna abahna rek jelong-jelong heula kitu weh kanggo Asgar wilujeng mugia nganjeur salawasna. Cak sampurasun abahna jelong-jelong heula.